Adus. Tolong salami. Moronyong subuh panon buka ke Abah Toto. Tebenah ku disapa, aduh Abah Toto. Ku tega tei nyeri-nyeri Abah Toto anu sayang. Kajen tutupuran Abah Toto anu bager. Mumpung orang kene Abah Toto anu sayang. Tak gerak sana ke dalam jurusan galian Abah Toto. Teputuh lalaki curali Abah Toto anu-anu sayang. Keropeng teeling-eling Abah Toto putih katai. Ayo sayang asik dede satu-satu enggak. Makasih Pak Adus. Sayur mana nyeri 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 teing kusalaki ditamelarkan tak benar ku disabaran aduh bos sayur ku tega teing indisuk Pak Kadus lu sayang Bapak Kadus neangan cinta teropah teeling eling aduh Pak Kadus ku tega nyeri-nyeri mual benang yang barang kacet tutup uran baik itu panasaran mumpung ora kene mumpung abi ngelis kene pegera serah ketawa tiu sekalian anta butuh lalaki curali boga rasa mi sayang tah iya ai teropangat eling-eling aduh lah iya ku tega tui bapak sarang bapak sahaja dengan ayah teh. Pretty Wedding Gallery. Pak Mimin, asik. Iya. Pak Mimin.
sawerkeun. Jo anjeun datang deui sakeu sababaraha kali ngahian nganyanyari poro jo anjeun datang deui. Jo anjeun datang deui sakeu sababaraha kali bos sayur anu sayang Coco Ajun datang deui kukuling ditutup ke Ajun dibuka tutup bukaruk saking siangna kuring ditutup ke Ajun dibuka tuntung nama patarusa salamina kukuring ditutup ke Ajun dibuka tutup bukaruk saking siangna kukuring ditutup ke Ajun dibuka tuntung nama patarusa salamina. Sayur.